Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurelat sauk hiu. Angin samaran anu nebarkeun bau hangru pangaruh kakuatan ilmu beraja nyaeta beraja ireng harita leuwih kuat nebak kana badan anu jadi lawan. Sauk hiu jurelat plos. Jirim si Jari Sakti jadi lingas. Narajang lawan henteu kena kana sasaran. Si Jari Sakti harita geus pindah tempat. Ki Bangkalan ngagentak luncat nyusul tepus ku panarajang susulan ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan tilu parapat bagian marengan kana panarajangna. Si Jari Sakti coba nyingkahan panarajang lawan, tapi panarajang Ki Bangkalan ge jadi lebih cepat gerakanana. Akhirna si Jari Sakti ngapenung panarajang lawan ku sapasang leungeunna. Bantrokan sapasang leungeun anu pada dieusi ku kakuatan tenaga lapisan. Gese waktu sababaraha detik sangeusna bantrokan, harita Ki Bangkalan aya kasempatan ngasupkeun panarajangna. Dampa leungeun katuhuna anu meber turang ngandung kakuatan beraja ireng, harita ngagempur kana dadana si Jari Sakti. Tapi ukur gese sababaraha detik si Jari Sakti ge malas narajang kanu jadi lawan. Panarajang leungeun katuhu si Jari Sakti ngahantem kana dada Ki Bangkalan. Ngajadikeun duanana harita pating daleg-deleg malunur ka tukang. Sabuk hiuk. Kedukias. Hiuk. Kebrodas. Daleg-deleg. Cileng Ki Bangkalan luncat ka tukang saterusna mancuhkeun tangtunganana bari ngahegak ngatur napasna. Ki Bangkalan kerung kageteun deui sabab panarajang dampa leungeun katuhuna anu ngandung kakuatan ilmu beraja ireng anu ngagempur kana dada lawan teh tetela tacan bisa nembus daya tahan lawan. Kabuktian si Jari Sakti ngan saukur ngadaligdeug henteu nepikeun karubuh maring lemah. Bari merhatikeun si Jari Sakti anu geus mancuh di dina tangtunganana, harita Ki Bangkalan ngupat dina jero hatena. Edan. Daya tahan si Jari Sakti bener-bener hebat. Gempuran dampa leungeun katu aing anu ngandung kekuatan beraja ireng ngahantem kana dadana. Tapi si Jari Sakti masih kena bisa males narajang. Sakuruna mah tulang dada si Jari Sakti teh raremu kebenangan ku panarajang aing. Kamampuan ilmu silat jeung daya tahan si Jari Sakti bener-bener di luar dugaan. Aing kudu ngagunakeun cara anu sejen mun kieu mah yeuh. Henteu saukurang ngandalkeun kamampuan ilmu silat wungkul. Urang ajar si Jari Sakti. Ki Bangkalan jadi boga pamikiran pikeun ngabinasakeun anu jadi lawan, jelas henteu bisa ngan saukur ngandalkeun kamampuan ilmu silatna wungkul. Ki Bangkalan kudu bari ngagunakeun kakuatan ilmu sihirna. Kakuatan ilmu sihir anu aya hubunganna jeung kakuatan gaib. Bari musirkeun perhatianana kanu jadi lawan, harita Ki Bangkalan nangtukeun sikepna pikeun ngagunakeun kakuatan ilmu sihirna. Ki Bangkalan ngomong dina jero hatena. Mun kaya kieu mah aing kudu bari ngagunakeun kakuatan ilmu sihir pikeun ngabinasakeun anu jadi lawan. Teu bisa saukur ngandalkeun kampuan jurus wungkul. Aing kudu ngagunakeun ilmu sambarawa. Si Jari Sakti tangtu bakal bingung jeung kagegeun sabab manehna kudu ngayonan makhluk gaib anu mampu ngacirim sarta ngalakukeun panarajang ka si Jari Sakti. Rasakeun sia Jari Sakti
maneh moal mampu ngimbangan kekuatan ilmu Sambarawa anu bakal digunakan ku aing sia. Ki Bangkalan harita nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun kekuatan ilmu sihirna. Nyata anu disebut ilmu Sambarawa. Harita Ki Bangkalan ngarapal mantrana. Sapasang leungeunna diacungkeun ka luhur bari tangah ka luhur. Sapasang leungeunna anu diacungkeun ka luhur teh pada ngagreter. Saterusna Ki Bangkalan ngalakukeun gerakan di tempat bari nyarita semua anu ngagero. Sirna cahaya sang surya. Hadir. Hadir datang Andika Kalarongga. Hadir datang Andika Kalabarjala. Jirim Kang Lancip ngajirim. Kejadian anu saterusna memang ngagetkeun si Jali Sakti. Sabab di lebah eta patempatan anu tadina kayaan caang teh ngadadak jadi angkeb. Angin ngagelebug, rieg, tanah ngarieg siga kulini, belegedeg. Teu kanyahoan ti mana datangna harita jadi aya dua jeri makhluk anu aneh ngapit Ki Bangkalan. Kayan etah makhluk teh ukuran tangtungan badana 2 kalian ukuran jalma biasa. Kayan badan mah sarua jeung jalma tapi sirahna anu beda. Anu saurang sirah ajag, anu saurang deui sirah buaya. Eta dua makhluk anu nembongkeun diri teh nyata siluman Kalarongga jeung siluman Kalabarjala anu disambat ku kakuatan mantra ilmu Sambarawa. Ki Bangkalan harita nyarita di barung jeung seuri ditujukeun ka si Jali Sakti. Perhatikan Gusti lain Jali Sakti. Dewek ayeuna dihapi ku 2 urang pangawal dewek anu datang ti alam gaib. Dibelah kenca dewek anu sirahna ajag nelah Kalarongga. Anu dibelah katuhu sirahna buaya nelah Kalabarjala. Siling kudu nyaho si Jali Sakti dewek ayeuna ngagunakeun ilmu Sambarawa. Siling bakal ngayunan ieu 2 pangawal dewek. Bisa dipastikan siling moal mampu ngimbangan kekuatan ieu 2 siluman Jali Sakti. Si Jali Sakti rada ngageter oge hatena. Kituna teh sabab teu nyangka mun Ki Bangkalan bakal ngagunakeun kekuatan ilmu anu saperti kitu. Si Jali Sakti harita nenangkeun hate jeung pikiranana. Kaayaan anu kelising hareupan kudu bisa diungkulan. Si Jali Sakti ge ngarti Ki Bangkalan ngagunakeun kekuatan ilmu sihirna anu aya hubunganana jeung makhluk gaib nyata siluman Kalarongga jeung Kalabarjala. Ki Bangkalan boga anggapan si Jali Sakti bingung nying hareupan eta kaayaan. Harita nyarita di barung jeung seuri ditujukeun ka si Jali Sakti. Esok ayeuna teh kumaha ketak siling Jali Sakti? Buktikan kemampuan jeung kehebatan ilmu siling. Lawan 2 pangawal dewek, Kalarongga jeung Kalabarjala. 2 nana tibangsani siluman. Siling sakedeung dai bakal ajal binasa Jali Sakti. Geus eueuh dai ampun keur siling dina waktu ayeuna Jali Sakti. Si Jali Sakti malas tetepan Ki Barjala baitus nyarita.
bikin ngabinasakeun anu jadi lawan. Andika nepikeun ka ngagunakeun ilmu anu henteu wajar di Bangkalan. Minta bantuan ke bangsa ning siluman anu aya di alam gaib. Terus terang, kuring memang kaget ku ieu kaayaan. Tapi andika kudu ngarti di Bangkalan. Kuring marek sentar nying hareupan ieu kaayaan. Kakuatan ilmu sihir andika bakal diayonan. Buat euy. Gede hati siling jadi sakti. Rek ngalawanan dua pangawa dewe. Rasakeun akibat nu bakat cumi bakat siling. Kalarongga. Sanggup adika ngabinasakeun musuh dewek si Jai Sakti. Ki Bangkalan ngaranna ka siluman Kalarongga anu ngapedega dikencaeun Ki Bangkalan. Anu ditanya harita ngajawab caitana matak teu kaharti. Guys montong dibeli ampun dah si Jai Sakti teh euy. Podaran cek dewek oge. Hasok andika wawajet tah si Jai Sakti teh. Ki Bangkalan mereparentah ka Kalarongga jeung Kalabarjala. Nu diparentah ku Ki Bangkalan harita duanana pada mancrong ka si Jai Sakti. Saterusna maju salengkah geblig. Sorak lengkahna ngageblig. Taluh nu ditincakna semua anu euleur. Si Jai Sakti jadi boga pikiran pikeun ngayonan dua lawan tibang saning siluman bakal diayonan ku cara ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Kituna sabab nurutan catatan Kibirawa dina kulit haneulem teh jurus pedang tanpa wujud bisa digunakan pikeun ngayonan kekuatan makhluk gaib. Si Jai Sakti harita sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Waktu Kalarongga jeung Kalabarjala lempang maju muru kalebah si Jai Sakti. Harita rikat si Jai Sakti ngagerakeun curug katuhuna ngagunakeun jurus pedang tanpa wujudna. Syut ser. Angin sameran jurus pedang tanpa wujud harita nyamer kana beheungna Kalarongga anu sirahna ajag. Gerakan anu dilakukeun ku si Jai Sakti memang di luar dugaan lawan. Beheung Kalarongga sapat sapisan disabat ku angin sameran pedang tanpa wujud. Siut ser hus blad. Sameme sapat beheungna Kalarongga harita ngagerunahan ka nyeri. Gelenceng sirah Kalarongga ngagelenceng beheungna sapat. Las jirimna ngiles leungit. Ki Bangkalan puguh we kageteun. Malah keur manehna mah kakarek harita ningali ilmu silat jurus pedang tanpa wujud anu digunakeun ku si Jai Sakti. Adungan saukur ngagunakeun curug katuhuna. Kalabarjala anu sirahna buaya sungutna calawak kaluarkeun gulungan seuneu. Ngagajeng luncat narajang ka si Jai Sakti. Tapi si Jai Sakti rikat harita ngagunakeun deui jurus pedang tanpa wujudna. Angin sameran panarajang jurus pedang tanpa wujud anu kaluar tina curug katuhuna si Jai Sakti harita namus kana dadana Kalabarjala. Siut ser hus blad. Kalabarjala ngegaro panjang dadana katembus ku angin sameran jurus pedang tanpa wujud. Ngajengkang robuh anu saterusna ngiles leungit cirimna. Kaayaan anu tadina angkeb reuk teh jadi pulih deui seperti tadi. Ki Bangkalan menang sajongjongan mah ngahuleng raga meneng. Puguh kaget anu lain di kieuna. Sabab kekuatan ilmu Sambarawa nu digunakeunana tetela bisa diungkulan ku anu jadi lawan. Waduh. Alam jadah. Ulang ajar si Jai Sakti. Edan. Ilmu nahau nu digunakeun ku si Jai Sakti teh. Ilmu sihir Sambarawa teh telah bisa diungkulan ku si Jai Sakti. Alungan saukur ngagunakeun curug katuhuna. Aing bener-bener teu ngati.
Ilmu naon nu digunakeun ku si Jari Sakti? Gampang nakaran si Jari Sakti ngukuran ilmu Sambarawa. Kemampuan si Jari Sakti bener-bener di luar dugaan aing. Pun kaya kima aing kudu ngagunakeun kakuatan jurus pamungkas pun kaya kima ye. Rasakeun sakulah ajar. Ki Bangkalan jadi beuki ngarti. Si Jari Sakti anu keur ijen jajaten ngayonan dirina kawilang Jagongora anu mibana kemampuan ilmu silat pinunjul. Kajurung kurasa penasaran harita Ki Bangkalan nyarita ka si Jari Sakti. Jari Sakti, kemampuan ilmu silat siling nyata di luar dugaan euy. Ilmu Sambarawa nu digunakeun ku dewek bisa diungkulan ku siling Jari Sakti. Ilmu naon nu digunakeun ku siling he? Jadi Ki Bangkalan penasaran. Hayangnya meunanya ilmu naon anu digunakeun ku kuring. Bisi Ki Bangkalan hayangnya bisi penasaran. Ilmu nu digunakeun ku kuring teh nyatana pikeun ngungkulan ilmu Sambarawa teh nyaeta jurus pedang tanpa wujud. Ki Bangkalan maranjung kaget. Salaku jago kolot mahina kungsi ngadenge ngeunaan kahebatan jurus pedang tanpa wujud. Tapi kakar harita ningali langsung kahebatan jurus pedang tanpa wujud anu digunakeun ku si Jari Sakti mangsa ngungkulan siluman kalarongga jeung kalabarjala. Hate Ki Bangkalan jadi kaeunteupan ku perasaan sabil. Sabab ku manehna geus kaijir mun manehna kudu ngayonan jurus pedang tanpa wujud, kacantang tu bakal mampu ngimbanganana. Si Jari Sakti netep antep ka Ki Bangkalan terus nyarita. Jadi kumaha ya Ki Bangkalan? Nah urang cukupkeun heula tepi ka dieu ijen jajaten teh. Ari cek kuring maya mending keneh idinan we kuring jeung si Banteng Wulung datang ka gua larangan nyatana nepungan Dewi Ranggini. Ya. Siling mendeng ngomong gitu Jari Sakti. Dewek masih kena mampu pikeun neruskeun ieu talung deudeu. Ingatkeun Jari Sakti, ingatkeun. Dewek masih keneh mancuh dina tangtungan. Dewek tacan rubuh satatacan rumah saeleh jajaten. Urang teruskeun tarungna Jari Sakti. Urang buktikeun siling atawa dewek anu bakal kasoran eleh jajaten. Ki Bangkalan geus taya di pilihan sigana teh. Pikeun neruskeun lumakuna eta tarung dirina kapaksa kudu ngagunakeun jurus pamungkasna. Ki Bangkalan sayaga diri pikeun neruskeun tarungna ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat Braja Ireng. Sedengkeun si Jari Sakti pikeun mungkas lumakuna eta tarung sayaga diri pikeun ngagunakeun deui jurus pedang tanpa wujud. Ki Bangkalan sok sanajan geus kaeunteupan ku perasaan sabil. Tapi manehna ngarasa hina mun nepikeun ka kudu terus jejerih ngaku kana kaunggulan lawan. Ki Bangkalan anu geus saga diri pikeun majuna raja ngagunakeun jurus pamungkas Braja Irengna harita nyarita. Jari Sakti. Jari Sakti. Ulang anggeuskeun ieu talung. Dewek atawa siling anu bakal kasoran eleh jajaten. Tanah ya jurus pamungkas Braja Ireng. Modal siling. Jorela cilung. Ki Bangkalan miheulaan majuna rajang. Sedengkeun si Jari Sakti ningali anu jadi lawan geus majuna rajang. Rikat harita si Jari Sakti gagerakeun curug katuhuna ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud tanpa ingkah di tempatna. Ki Bangkalan anu badana keur ngalayang henteu napak kana lemah. Jadi ngaranjung kaget terasakeun ayana angin samberan panarajang jurus pedang tanpa wujud anu rek nyamer kana badana. Ki Bangkalan gancang harita ngacuralikeun badana ka gigir sababaraha jumpalik. Nyingkahan angin samberan panarajang pedang tanpa wujud. Siucer, us, curali, cilik. Ki Bangkalan harita dua sukuna napak dina lemah. Ki Bangkalan ngageter hatena jadi rewas kareureuhnakeun.
sabab tadi mun henteu kabur ngajuralitkeun badana mah tangtu angin samberan panarajang jurus pedang tanpa wujud bakal kena kana anggota badana. Giliran si Jari Sakti harita anu ngacerat luncat majuna raja ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Cerat dina kajan badan si Jari Sakti ngalayang harita curukatuhuna digerakeun narajang kanu jadi lawan. Angin samberan panarajang pedang tanpa wujud ngarah kana anggota badan Ki Bangkalan. Kaayaan Ki Bangkalan teu sirikna ti babaranting nyingkahan angin samberan panarajang jurus pedang tanpa wujud anu kaluar tina curukatuna si Jari Sakti. Shoot! Ser! Wush! Culung! Plos! Shoot! Ser! Wush! Culemat! Plos! Dua kali panarajang anu silih susul bisa disingkahan ku Ki Bangkalan. Tapi panarajang anu katilu kalina harita angin samberan jurus pedang tanpa wujud nyamer kana sirahna Ki Bangkalan. Eta panarajang teu bisa disingkahan ku Ki Bangkalan. Sabab kacepetan gerakan si Jari Sakti geus bisa atawa teu bisa diimbangan. Antukna harita sabagian buk jeung iket anu dipake ku Ki Bangkalan kapeunangan ku angin samberan panarajang pedang tanpa wujud. Ngajadikeun sabagian buk Ki Bangkalan kapapas muludul. Iket anu dipakena oge rangsak lagrag kana taneuh. Siut ser wush prang plut. Ki Bangkalan ngagero kaget. Tacan leungit kakagetna harita datang di angin samberan panarajang jurus pedang tanpa wujud. Baju kampret nu dipake ku Ki Bangkalan harita saroek malah rabeng katebak angin. Kuruntuyan angin samberan jurus pedang tanpa wujud anu geus teu bisa disingkahan deui ku Ki Bangkalan. Kajadian harita Ki Bangkalan awakna jadi bulijir henteu make baju. Siucer wush prang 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 plut. Setan neuneulan ieu setan belajar. Ki Bangkalan ngagero kaget deui. Dua leungeunna ngarampak sirah jeung awakna anu geus buligir. Baju kampretna sarowek rabeng katebak ku angin lagragan kana taneuh. Kesang tiis renung dina tarang jeung beuheungna Ki Bangkalan. Kaayaan anu kalanapan ku dirina bener-bener ngagoncangkeun hatena Ki Bangkalan. Harita si Jari Sakti mancuh dina tangtunganana merhatikeun anu jadi lawan betus nyarita. Hampura Ki Bangkalan. Kuring teu boga maksud rek deleka ka Andika. Malah mun kuring boga niat hayang binasa mah bisa wae kayan Ki Bangkalan bakal leuwih parna kayanana Ki Bangkalan. Jadi ieu tarung urang cukupkeun nepikeun ka dieu heula we. Kuring tong dihalangan datang ka golarangan. Ki Bangkalan ngarahu dina jero hatena. Memang bener caritan si Jari Sakti. Mun niat binasa mah jurus pedang tanpa wujud nu digunakeun ku si Jari Sakti puguh geus teu bisa diimbangan ku dirina. Moal make kudu hese pikeun merenan anu jadi lawan. Tapi Ki Bangkalan inget kana sumpah jeung janjina ti Dewi Ranggini. Leuwih hade milih ajal mun nepikeun ka henteu mampu ngahalangan jalma asing anu boga karep rek kagu halarangan. Mun nepikeun ka ngaku eleh jajaten ku anu jadi lawan sarua we jeung hianat ka Dewi Ranggini. Kitu jalan pamikiranna Ki Bangkalan dina waktu harita. Kajadian saterusna harita Ki Bangkalan jadi nekat pikeun ngadu jiwa. Di luar dugaan si Jari Sakti harita Ki Bangkalan majuna raja ngagunakeun jurus pamungkas Braja Ireng dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Dewek Dewi Hade ngadu jiwa si Jari Sakti modal sakuraja modal sia. Ki Bangkalan ngajurerat nuheulaan raja. Ningali anu jadi lawan bangun anu nekat ngadu jiwa harita si Jari Sakti ngagunakeun jurus pedang tanpa wujudna. Kayan Ki Bangkalan anu keur ngalayang henteu napakana lemah teh harita jadi ngagero panjang nahan ka nyeri. Sabab sameme panarajang tumibak anu jadi lawan, angin samberan pedang tanpa wujud nyabet kana dada belah kencana. Malang kahanap kadeukeut ka lebah burungna nu belah katuhu. Sunela kalayang siut ser hus
cengkang koyang gebut Ki Bangkalan rubuh maring lemah sedengkeun Nyai Kuping harita keur ngarangsek ku panarajangna ka si Banteng Wulung. Kayana memang Nyai Kuping aya di pihak anu meunang angin sabab kemampuan ilmu pangenteng badana teu bisa diimbangan ku si Banteng Wulung. Harita Nyai Kuping keur maju narajang kanu jadi lawan geus bisa kaijir ku Nyai Kuping anu jadi lawan teh geus moal bisa nyingkahan jeung ngabendung panarajangna. Sabab arah sasaran nuju ka lebah lolongkrang kosong anu teu kajaga ku lawan. Tapi gerakan Nyai Kuping jadi kaneg henteu bisa labas panarajangna. Sabab kadenge Suraki Bangkalan anu ngagero panjang dadana kabeunangan ku sabetan angin saberan pedang tanpa wujud. Nyai Kuping jadi nyalangare tinggali kalebah salakina anu ngabebengkang maring lemah. Kaya Nyai Kuping anu seperti gitu puguh we keur si Banteng Wulung mah mangrupa kesempatan anu hade. Si Banteng Wulung maju narajang, duduk gajeng. Luyung gede si Banteng Wulung ngapobuk kana leungeun katuna lawan dina lebah sikuna pisan. Nyai Kuping anu keur balangah sabab ngararet ka tempat Ki Bangkalan rubuh. Harita geus teu bisa nyingkahan jeung ngabendung di panarajang lawan. Babukan luyung gede si Banteng Wulung kena pisan ka lebah siku leungeun katuhna Nyai Kuping. Kadenge surat tulang siku anu ramuk di babuk kuruyung. Sabuk, yuk cebrot, belas. Nyai Kuping ngacerit nahan ka nyeri. Tulang sikuna remuk. Bedog lepas sina cekelanana. Bangkiung daligeg. Nyai Kuping ngabangkiung terus ngadaligeg mundur ka tukang. Leungeun kencana nyekelan leungeun katuhuna anu ramuk tulang sikuna. Si Banteng Wulung kurang puas siga nama. Ningali kayan anu jadi lawan ngabangkieu ngadaligdeug bari nahan ka nyeri. Harita si Banteng Wulung geus rek gajeng luncat karep rek babukeun ruyungna kana sirahna Nyai Kuping, tapi si Banteng Wulung anu geus rek gajeng luncat nyusul tepus ku panarajang susulan jadi kaneg. Waktu jirim si Jari Sakti ngacorewat anu satusna macuh nangtung ngahadang si Banteng Wulung. Cukup Teng cukup. Teu kudu hayang ngabinasakeun anu jadi lawan Teng. Nyai Kuping geus nyalangan katu. Siku leungeun katuhna remuk tulangna. Geus moal bisa ngalawan Teng. Ulah binasa kalawan anu lawan eta teh anu geus teu daya Teng. Wah. Napina nganteng ngacan puas Kang Jangri. Si Kupingan ngoge ngarek binasa Kang Nganteng. Bisa ku Nganteng henteu meunang binasakeun mangnehna Kang Jangri. Ngurang aca ta si kolopok. Jeung lemang ngawas kitu Kupingan nama. Ngulah dibengreng ampun Kang Jangri. Tuh Kang buru we si Kupingan sampeurekeun silikeun si Bangkalan anu rumbuh ngabengbengkang Kang Jangri. Nya, geuskeun wae. Antepkeun Teng. Anu jelas urang duaan ayeuna geus bisa ngungkulan anu jadi lawan. Hartina urang geus moal aya anu ngahalangan deui datang ka guhalarangan Teng. Kayan Ki Bangkalan anu tatu lebah dadana. Kitu deui Nyai Kuping anu remuk tulang sikuna. Jelas geus moal bisa ngagunakeun di ilmu silatna Teng. Butuh waktu keur maranehna ngubaran tatuna Teng. Jadi urang teu kudu hayang puas nepikeun ka binasa anu jadi lawan Teng. Padahal ngecek karanan jeung lemah ngawas si Bangkalan ngejeng si Kupingan mah Kang Jangri nganu surua janghat seperti si Demwing Ranginian. Mantes lah lamun dibinasakeun oge Kang Jangri. Ulah boga pikiran kitu Teng. Urang kudu ngarti Ki Bangkalan jeung Nyai Kuping mah ngan sakadar ngalaksanakeun tugas di Dewi Ranggini. Kajaba mun Dewi Ranggini mah geus jelas tindak kajahatanana Teng. Wajarlah mun dibinasakeun oge. Jadi maksudan Kang Jangri mah si Bangkalan ngejeng si Kupingan ngarek dianterkeun wae ieu teh kitu. Nya antepkeun wae Teng. Geus teu kudu dipikiran ayeuna mah. Ayeuna mah hayu urang ka guhalarangan teh Teng. Sagedeung deui burit ya. Terus puting. Hayu Teng. Si Jari Sakti harita ngajakan diri ka si Banteng Wulung pikeun ninggalkeun eta patempatan anu dituju nyata guha larangan. Ki Bangkalan kitu deui Nyai Kuping geus teu bisa ngahalangan jeung ngalakukeun tindakan naon-naon ka si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Anu arinit rek ka guha larangan. Kituna teh
sabab maranehna duaan pada nyandangan tatu anu berat. Manjing wanci peuting harita di Banjarbulung. Ki Buyut Ireng keur ngayakeun babadamian jeung Jarasena si pedang tanpa wujud katut Mbah Jengala. Kitu deui Ki Donggala jeung Ambarawa pada dariuk sila dihanap. Sedengkeun Ki Buyut Ireng seperti biasa diuk dina kursi matuhna anu ceuk pangrasana mah teu beda ti singgasana raja we meureunna. Gigireun kursi nu didiukan ku Ki Buyut Ireng aya Manggali jeung Cengkai. Ari Untari jeung Nini Walini mah harita kemilu kana riungan sabab waktosna seet.